Lapar candaan teu isu kieu teh, panghijing suhu. "Halo Suhu," si Suhu kaget ai langsung urang teh panggil ieu teh jeung lanceuk jeung babaturan oge loba di dieu baraya-baraya di dieu nya orang simsarikeun teh ku si Amang eta teh si Habib ya Allah nyimsarikeun ngan urang teh ganteng gitu nya disimsarikeun tah ieu jadi ieu geus pemandanganna teh pemandangan sore hari ini ya. Alhamdulillah, teu urang ngadang gorengan tapi can nginum urang rada sisi dua eta. Si Amang hampura mangga kameranya ganteng dah si Amang eta Al-Fatihah.